Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang deui sareng Abi Bahot. Dina channelna Abay Official. Alhamdulillah ayeuna urang kadatangan tamu spesial di komunitas OHC Oraiden Club. Di dia alhamdulillah kadatangan Kang Roy sareng Kang Rohim. Apa kabar? Baik. Alhamdulillah sehat. Jadi ayeuna mah kieu we amin persingkat waktu ya nya. Langsung naros ya. Awal mula terbentukna nama OHC teh di mana tah? Awal mula terbentuk OHC pertama nama di pas umuran seberapa tahun ya? Pas umuran SMP kelas 2 sih. nah SMP kelas 2 juga namanya. Di pas SMP kelas 2 teh nganti entos lulusan pengajian gitu nya papasantrenan gitu di Kang Ngaji di Babakan. Oh, gitu. Ya, saat ini teh masanya yang gaulan gitu. Riungan biasa. Riungan gitu. Dan di sini teh nyiptakeun nih terbentukna OHC. Tapi nama salama sanes OHC. Aya kadalan kon. Jangan karena gitu kan baru dah. Riungan unggul pokoknya mah. Aya piping peot tadi nama aya kadal guraling. Naonnya lah pokoknya Pang parah anu pang parah nama aya anu ieu anu keplok cendol. Aduh. Jadi eta teh jadi awal-awal nama kumpulan. Jadi eta aya anu nyiptakeun lah intina mah ayana inspirasi ti barudak. Ya, inspirasi ti barudak saraya gitu nya. Jadi tujuanna aya ayakeun OHC teh naon? Nya kami banyak di tujuanna diayakeun OHC teh pertama nama naonnya supaya bisa berkumpulna si babaturan anu ya ayeuna kan anu entos papencar gitu. Jadi si ayakeun dina klub anu di grup OHC eta teh di mana aya misalkeun teh kumpulan jadi anu tos contohna teh naonnya lebaran misalkeun teh tepan Pak marulang tah jadi tiasa buka bersama atau naon jadi ngumpul teh di klub OHC gitu. Oh gitu. Ari di OHC eta aya visi misi teu sugan OHC teh ayolah yeuh visi misi yeuh jang ngawajukeunna yang baru daftar juga kumaha gitu sugan aya teu visi misina. Visi misina Karena Allah Ta'ala. Allah Taala. Visi misi Allah hiji nya. Kedua mah karena kebaikan gitu nya naon sih ngaranna teh Desanes Club sih gitu mah. Termasuk organisasi komunitas Riungan Mang Dadang ya, komunitas nggak sahur Mang Dadang gitu. Ya komunitas kecil-kecilan gitu tapi nya supaya tiasa kumpulan sareng barudak nu anyar gitu anu bari malebat gitu mangga silakan. Oh gitu. Jadi OHC teh suatu wadah yang kumpulan barudak lah intinya. Intina mah. Bade budak alit, bade budak ageng, kolot. Didinya mah jadi taya batas usia nanaon gitu. Daripada enak barudak among keluar jika itu terbalik kemana istilahnya mending kene di dia orang ngariung sayana orang di dia gitu. Jadi itulah pokoknya. Nah terus di OHC sugan aya kepengurusan siga kumaha aya ketua atau anu naon nya nu ngurus keuangan, bendahara, sekretaris nu itu sugan aya teu? Aya entos dibentuk gitu. Jadi nanti kaleresan ini teh ketua nanti teh tiasa dongkap jadi kawakilan ka dieu gitu. Oh. Ngalah caruluk saurang teh ketua. Nah, ayeuna kieu aktivitas anak-anak OHC kukayaan kieu lah pandemi siga kumaha ayeuna gitu. Naon wae? Ya sebenarnya mah istilahna nya ngaran di kampung pandemi teu pandemi teh perubahan sebenarnya mah. Teu pandemi kasawa, pandemi ge masih kene kasawa. Di tengaruh lah. Tengaruh istilahna mah. Pokoknya mah tiap malam masih kene bergadang main game jeung sajabana. Masih kene ngopi bari nganyuk. Masih lancar alhamdulillah. Kayak nama aktivitas sepak bola kan tos di lapang desa Sukajaya nyentos moal memungkinkan gitu tahun aya nama soalnya kondisi lapang oge jadi beki alit soalnya. Iya mah main game-game HP lah. Teh berdiri nanti gara-gara kena sepak bola nya karena aktivitas naon deui nya. Voli, futsal gitu aktivitas nanti nya ayeuna kan menuju pandemi jadi ayeuna teh sok ngiringan gitu dina turnamen-turnamen bahasaan games
Ya, Dina aya Mobile FF Legends lah, itu intina baru mah. mun da Mobile Legends anu nomor hiji nama. Tingkat-tingkat anu dihandap kene lah merenannya yang masih kene naonnya disebutna teh Ibaratna lah sekelas mini turnamen mini turnamen. tingkat RT meureunna. Ayeuna kan maju menuju 17 Agustus meureunna. Gitu. Ya insya Allah gitu ke depan nama OHC lamun misalkan ya dina aya kan 17 Agustus misalkan tahun ayeuna teh ngayakeun 17 Agustus naon sih? Misalkan aya kan ya 17 Agustus ya, si OHC teh insya Allah gitu bade nyiapkeun hiburan meskipun jadi bisa RT gitu nya. Jadi henteu masuk ke RT eta OHC gitu. Jadi Acara pribadi lah. acara pribadi. Jadi ngayakeun teh nyara ramean we gitu tapi misi nama supaya ngaramekeun 17 Agustus. Tak ku ayeuna pandemi siga kieu ye nya aktivitas pribadi khusus nama lah mun anu sagala hese ayeuna. Tah Kang Ohi aktivitasnya siga kumaha? Ayeuna mah aktivitas teh nyata nuju ku masih kene dina sibuk dina dumplang-dumpleng. Ti tongo ka Lebak, ti Lebak ka tongo masih kene dina aktivitas eta. Jadi dia opat lah di dieu dia teh ibaratna. ngembang dumpul di dieu. Pokoknya udah di pikiran oge semata dagingan tarang istilahnya gitu lah enak mata Kelasang euy. Pasrah we ka Gusti Allah nya. Kumaha ieu? Ya, abi mah kamarinya kuli macul gitu di sawah setengah petak gitu. Terus seueur da setengah petak. Timbang dadang. Ya, yang gaji nanti 5.000 sajam. Ya alhamdulillah gitu nya 5.000 sajam mah aya dikalikeun. Daripada henteu lah. Mun daripada henteu gitu. Jadi canake da kumaha da istri gitu. Hoyong mah meureun. daripada cicing 5 omongin ya mending kene keluar teh mah naon we di mah Pokona mah aduh ya Allah mertua teh cenah sok nyiniran wae ka we. Nya cenah naon geura misalkan teh abi kan nuju bobo gitu nya di bumi nya saur mertua teh cenah geura ngerakar cenah hayam cenah kan nyiniran jadi kabina teh. Naon we aktivitas nu aya tos we nyawa macul. Intina mah meureunnan nyiniran anu teu geunaheun lah intina meureunannya. Ini bade ngiring ka bos gitu ka non ketua OHC gitu jadi bandar caluluk da tos hiasa da tos pinu cenah. Jadi sakit hati ya gitu. Ah gitu kurung oge geus beda gitu antara contohna urang korupsi pernah jeung baheula tayang gitu gitu. baheula urang pernah jeung barudak teh biasa ngaranna budak ya pemuda peuting ruang riung pan otomatis lapar ngaliwat yang ngaran pemuda naon we meureunang dipao perkara lauk hiji dikapolisikeun aduh ti ka bangsa kitu Beda jeung korupsi gitu. beda jeung korupsi mah burung Basa keur harita teh perkara lauk hiji nya anu di sawah Maibah eta di kolam eta di balong Maibah. lauk hiji burung lieur Si Medi da anu gara-gara nama si Medi. Sopit Gara-gara namanya eta nya mata urang mah bangsa OHC teh ka ayeuna menu polo beureum teh edan trauma siga polisi burung gubrek parah bahaya. selina lamun polo beureum teh siga polisi lagi Jadi kieu. Jadi di dieu teh terbentukna OHC teh ayana perkumpulan anak-anak muda lah. Nu ngaranna anak muda pasti aya wae kenakalan remaja. Seperti gitu. Tah kumaha tanggapanna? Bisi aya lah pertarosan juga kumaha lah. Namina anak mah pasti aya hal-hal anu nakal, anu negatif lah intina mah. Kumaha tah cara menanggapina? Di tahun-tahun ayeuna gitu. tah kieu nya jadi kahijina dibentukna wadah seperti OHC teh sebenarnya mah ajang ngahindari hal-hal seperti eta sehingga pergaulan bebas anu misalkan budak-budak misalkan kena minum-minum keras mabuk jeung sejabana nya nah mata dibentuk OHC teh kahiji jang wadah supaya kapantau ibaratna kurang sok kalau nu gede bisa ngaping nu leutik gitu. Jadi kok OHC teh tiasa dirangkul gitu, dilebatkeun ya. Jadi lamun dina eta mah wadah kanggo memperbaiki diri temu budak kalarit. Karena saat orang dilahirkan ku pola orang teh kabeh oge sebenarnya baik. Bener tuh. Awan nu goreng. Nu mata goreng noncing dunia ieu nu ngarubah urang seperti pergaulan. jadi salah teh eta. Mata dibentuk seperti OHC teh
mudah-mudahan ya kita jangan ngajamin 100% kan bating aya nu di tukang susul lumputan cek bari basana kan teu apa nya kan ta salah sahijina meureunan eta teh ya wadah supaya bisa memantau barudak nu anyar gede nu ieu nu silalingkas seperti ular tah ditambah OHC jadi lineuk orangna teh Jadi berenangnya kusabayana OHC ya dunia teh berarti peraturan mah pasti aya. Cuman secara sadar lah intinya mah sadar masing-masing kayak lah mana hal anu negatif, mana hal anu positif intinya mah kitu Ya berenangnya. peraturan mah 5 waktu sareng istiqomah. pelaturan mah eta kan meureun urang teu bisa maksa ka unggal jelema sakudu kieu kudu kieu kan eta balik di ka pribadina masing-masing. Kan lamun jelema mah aya nu dibejaan teh amek aya nu narima leuheung nu narima lamun nu amek kan ngomongkeun di tukang Goreng we goreng ka itu nanti eta kita kurang teh ngajaga eta Ya kenapa di itu nanti jadi naon gitu eta ngobat obat. ya jadi itu nanti si atas si anu itu jadi ngobat ngobrolkan di batur Mungkin batur. Di berenangnya kieu berarti di OHC mah naonnya lain diwajibkan tapi merenang karena 5 waktu mah emang geus naonnya Kewajiban. Kewajiban masing-masing ditekankeun teh didinya sugan kudu wah mana kudu bebarengan jeung urang ieu salatna kudu bareng atau aku mah pribadina masing-masing teh nya masalah ibadah mah pribadi masing-masing ngalamun katempok urang SW mah merenya digeuingkeun di saya Woi, kunci udang salat Nah, gitu bila aku diantar maka cida ke bagian dosa sih kan iya benar ya Kang Roy muhun alhamdulillah nu penting mah urang mah sama tiap isuk kopi rokok bala-bala nah eta mantap asli komo ningali anu Bisa. liwat ya bahasa ke pas pertama ning penguhirnya pas pertama pada ngebentuk OHC kan nya di si gubuk si Cep Kang Latif Ucup. Nah, eta Cep Latif, gubuk Cep Latif. Cep Latif teh nya masih kene radio nya radio butut gitu nya radio anu ngerasa teh ku batu geuning anu ku ABC teh anu isina 2 tah pas eta nya di kupingkeun we dirinya teh kasih peuting jeung 10 ngupingkeun teh wayang terus dangdut tadi dangdut teh aya anu laguna misalkan keplok cendol terus bala-bala goreng tadi sekali Cangsoy masa muhun teh cangsoy aduh legenda eta asli legenda sejarah muhun di tahun 60-an eta pernah jadi pewakil nanti sabuk pengaman sabuk merah eta mah jadi si lagu-lagu eta teh nu membangun urangnya membangun urang jadi aya inspirasi oge dirinya muhun inspirasi tina lagu eplok cendol kusabab unggal isuk aya nu liwat budak nah saking tadi garepon blok cendol mah eta aya budak awewe gitu nya liwat Dek sakola ya biasa. bini dah nuju ralengo gitu cari masih cacan kene cacan aja ABG na masih kene bolonyo saya ya ningali bujur teh kaparangan dia aya lagu nu eplok cendol Nah, tah. eta. Jadi urang teh ngitung si ieu teh liwat teh bisa ke 6:30 tah pas si eta liwat teh urang teh terus jeta lagu nu keplok cendol jadi pas si eta lewat teh urang teh ngadekeun lagu eta keplok cendol bari numpuk bujur jadi di sisi sindirannya beri lagu jadi kieu berarti OHC teh teteplah ari namina naonnya komunitas siga kumaha lah pasti aya hal anu negatif aya oge nu positifna tadi pastilah positifna tadi terus diobrolkeun lah ayeuna urang kana negatifna tah kumaha tanggapan masyarakat setelah tahulah ayana OHC teh siga kumaha kadang sok aya kene nu salah geuning ya karena anu salah bisa misalkan kolot-kolot budak teh naon nah gitu mandang teh dari sebelah mata gitu ya misalkan ini budak sekolah keperangan pan diliburkeun geus 2 tahun nya libur pan pagaweana teh main game begadang pan otomatis merengarana kolot mah bener bener pasti ya padahal mah ingat gitu insyaallah karena waktunya ingat gitu alhamdulillah gitu ya si barudak teh terus main game nyoba bikin terus di dina waktuna netepan gitu nya kalau bisa digiringkeun gitu di warang waktuna ngaos eta tapi ngesek aya wae gitu nu mandang cenah cenah eta mah cenah barang gajul udah balana ngariung gitu kalau gitu cenah itu padahal mah tong gitu teh bateuing ngariung teh tetenya ke muka usaha misalkan
bisnis gitu. bisnis Cuman mungkin judi mah udah ngerti. gitu bukan Pada malah kayak kami mah jadi tukang macul nih. Beri salah setengah petak lah. Yang ngejuri mata aya ya. kalau lah karena judi Banar eta ada banar caruluk nih, aduh itu laku. Kudu bulan puasa wae ya, bener. musimannya Musiman, kudu bulan puasa arek hargana teh 1 kilo 80.000. Bulan puasa mun ayeuna mah 1 kilo 8.000 kirang. Jadi kira anu namina anak muda selain nanti selain kenakalana pasti aya oge anu ngaran asmarana. Tah berarti secara tidak langsung di OHCG aya lah anu kayu itu mah. Tah cara menanggapi anu kahari itu kumaha tah? Soalnya kan hari percintaan mah hese lah intinya mah pasti aya konflik antara naonnya antara si A jeung si B pasti aya wae. Biasana mah ku aya percintaan asal aya clash kadang tepatannya atau kumaha lah. Ya maaf misalkan aya cewekna kan ya di OHCG. Jadi si cewekna teh teu kenging bobogohan jeung anu eta maksudnya kan. Bisa komunitas Mun deui. si komunitas mah gitu. tapi di OHC mah dibebaskan menikung sesama teman bebas Ya eta bisa tapi bisa. kalau masalah Hmm. pembayar selama si wanita nadaek sok Nah, eta. Jadi kos kue lapis kayak Nah. gini. jadi untuk mempererat silaturahmi jadi kasarna seling asih seling asaan Jadi sok iya kan. Jadi sok ciduh teh nih ah. Jadi ciduh luhur, ciduh handap. Berarti salome lah satu abang rame-rame merenang hari gitu mah. Tapi intinya nama posisina merenang hari percintaan mah teu dilarang. Teu dilarang atau di luar negeri dikeluarkan atau diwajibkan nikah. Cuman posisina ulah nebikeun ka sakomunitas deui. Nah, biasana mah kan lamun misalkan saling tikung antar teman lah geus biasa. Kan biasana asal aya kababawa lah kana komunitas kasih kumaha gitu. Ya kumaha tanggapan kan biasana sok aya nukles jeung batuan serangan gitu beda sering rebut sok aya wae gitu. tah nyata kelebihanna budak OHC teh di dieu lain kalah ka ambak nu aya di support tah misalkan aing yang kasih kabogo si eta nya posisi kabogo teh paling di bejaan si ieu mah kesukaanna ieu tah kumaha lakukeun teh insyaallah urang ge daekeun terang kumaha henteu tah gitu eta kelebihan anu unggul di OHC teh Karena mah aya ti awewena gitu narimakeun henteu nama. Namun awewena misalkan awe ya istri abi gitu, hoyongan ka anu lo misalkan nanti nya ya awewena hoyongan memang enggak baik gitu. Tahan lama sih itu mah. Ya. aduh kacau masalah percintaannya waduh Jadi intinya nama merenang lamun aya konflik mah bisa dibereskeun bebarengan intinya gitu. bakat teh pake truk ge geuning piring mah tarjeng cocolek jeung piring di Iya, geuning gitu. Di senok di senok aku jauh di luhur kan yang senok sudah dipisahkeun intinya mah muda dan galau mah normal biasa pokoknya gitu Nyari abi mah ada kalau ku kita artos. mun bangsa urang mah bingung Ya, masalah da alim teh alim oge gitu alim teh daek teh daek oge diundang ka dieu teh nya aya artosan gitu nya. Yang abi ge nuju ngadamelan eta tadi. Ngadamelan non kiciwir. Ya. kudu mulai dibejakeun di amplop na mah Bae ame tamu-tamu nu lain kada gitu. hampura mah ngabae heureuy eta mah Jadi kia kan yang nanti disebut teh yang memotivasi barudak lah anu ke kasmaran ye. Ti Kang Rohim sareng Kang Roy ye aya teu ye sok kata-kata mutiara jeung barudak. Anu kasmaran ya. Anu kasmaran mah khusus. Oh, anu kasmaran. Anyar gede kan biasa nama ya anak muda mah haus lah akan kata-kata anu indah geuningan. Kata indah ya. Coba Jangan- kamu enggak Kang Roy? Motivasi kanggo anu nuju kasmaran mah kanggo budak murah berarti nya. Duh, itu motivasi anu ti Ki Udin gitu. Baheula teh nya. Aduh. Pare itu sebenarnya mah mahal 10 juta. aku mah gitu aja di mana Ya banyak rada gede mun amplopna Jadi dibijak kalau gede. ka wanita mah Kang Rohim di udah dijunjung gitu kumaha nya baheula mah gitu nuju murah mah. Ya tadi kasih kata-kata eta teh. Si kata-katana teh dikata-katakeun dibacakeun dibacakeun teh dulu langsung diimam. apalnya Apa menerap cenah. Tina kata-kata nanti jangankan kau tinggalkan cina cewek itu meskipun cewek itu selingkuh cina nyakitin hati orang cina.
berjuang we cenah berjuang sabar cenah ikhtiar cenah nawane supaya hate manehna balik deui ka anjeunna cenah dina kata-kata eta teh bacakeun we cenah Udin bin PA tuh kali maka bismillah Wah, iya siap. janganlah oh papa mau Pokoknya jadi inti nama kieu, waktu mah hanya merubah tampilan fisik, bukan perasaan hati we pokoknya mah gitu. eta teh ilmu di mana Kang Rohim Nya di dukun anu paling mana gitu eta penting ta eta teh meunang eta teh hari teh keur ameng ka daerah Gunung Bitung. oh di Gunung Bitung mohon Kalau rasanya hayang ngompolnya kusabab teh secai nih. Aya kos nu bala rurungaan teh nih. Tarek ngumpul kadinya maksudna teh. Semak-semak eta. Pas dipincak teh ngalowo. Pas disingkapkeun teh aya rawa. alhamdulillah Tah di rawa eta terinspirasi kata-kata eta teh hanapeun asem oh nya di dinya. Sabari ngalamun teh nih. Ngalamun tarik teh gini gara Oh. gitu. Sok aya di ngoleh bata. Jadi sok kadang bijak, kadang kumaha sedih. kumaha leng langsung pohok Jadi kan lamun misalkan asmara moal jauh lah tina nu ngaranna pengorbanan. pengorbanan Tapi di dia pengorbananna moal tentang asmara moal. mohon Tapi di mah pengorbanan anak-anak OHC sejauh mana gitu kan. Pasti aya ngaranna pengorbanan mah. Rek di naon-naon oge percintaan, di komunitas pasti aya wae pengorbanan mah. Tah, ieu kumaha tah? jadi pengorbanan mah Kang si klub OHC teh berkorban mah memajukan OHC jadi si klub itu teh lebih nanti naon jadi lebih mendina hayang bertelur terus jadi si klub Proses menghasilkan generasi-generasi muda yang bermanfaat nah insyaallah. insyaallah lah gitu nya dihoyongkeun namanya ka ditu nama entos ageng gitu entos jadi perusahaan OHC nya dina eta teh diayakeun rumah sakit terus diayakeun lapang futsal lapang bola tapi tentang di Dikelolaan OHC gitu Kirang barat siga rame entertainment mah ya. nya mereka kan lumayan aya ge atos video teh nya urang tabungkeun gitu salit-salitkeun bade usaha gitu Pan sapalina sok aya nu mah santai oge di teh sok aya nu kanggo undangan gitu misal muludan sok aya nu kange aya nu bab ngaosna aya nu dakwah alitana gitu nih sok alhamdulillah nya teh. Oh jadi di OHC teh pengorbanan barudak lah yang zaman disebutna mereunannya. Da kusababaraha kepengurusan meureunan. Jadi selain materi aya oge meureunan korban naon teh pengorbanan barudak teh naon teh disebutna sosial lagi pasti aya lah intinya. Termasuk anu tadi meureunnannya dina penggalangan dana lah disebut. nah penggalangan dana Boleh maksudna pengorbanan barudak enak kahiji dina pengorbanan cek paribasana materi mah puguh. Pasti materi. Kadua tanaga nu kateleuna aya ilmu na oge nu kaopatna meunang aya naon paribasana teh waktu meureun barudak hayang ngadu teh ngumpulkeun waktu sabenerna mah nya eta mah salah hiji bentuk pengorbanan barudak anu ngorbankeun waktu berbagi ilmuna kan masing-masing beda hulu paning jelema ibaratna beda pemikiran jadinya misalkan orang nih reka bahas tentang naon ya tentang pembuatan kompor gas misalkan anu boga ide hiji urang mentok kan bete nu lainna aya di ide kompor gasna bisa teh make sulu tah eta kan bisa dijieun kan istilahna ngabangun gitu ngabangun nu lain teh pokona ya, jadi teu di pikiran ku hiji jelema gitu kadang oge sok aya nu galau berat teh nih datang ka rumah gadang dia nya dikasih Jadi tadi teh kan nyebutkeun aya penggalangan dana berarti saya tidak langsung lah melibatkan sosial. Tah OHC teh eta teh terjun langsung teu karena ieu misalkan di lemur lah. pernah Kang Rogi anu basakeun di Sampereuna kafe nih. mohon Kauruan eta teh nya. kauruan ya anu eta teh nya alhamdulillah gitu nya Saeutik lobana urang nya gitu gede bisa ngebantu. ngalebatkeun gitu alhamdulillah gitu Aya nu tanagana. atas nama OHC Jadi kieu kusabab waktunya relek kieu kama penutupan ya ti Kang Rohim sareng Kang Roy. Sugan ya aya kata-kata motivasi jang barudakna ya. Inti nama jaga pergaulan sebaik mungkin karena kita dilahirkan dalam keadaan baik
hanya dunia ini yang merubah kita menjadi seperti bangsat dan yang lainnya. Intinya jaga pergaulan. Hatur nuhun. Kasadana tong hilap like komen sang subrek na. Hatur nuhun pisan ka Kang Ohim sareng Kang Roy anu. Nuhun, hatur nuhun. Ieu jauh pisan ieu aduh nya. Siap. Jauh pisan yang ngadatangkeun Sinar kuda, sinar kuda. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.